Selamat pagi baraya. Jadi urang ayeuna menyaksikan adu kuluwung. Tah, ieu anu disebut kuluwung kaung teh nu kieu, kuluwung randu. Ayo urang tuturkeun. Ah. Jadi ieu teh nu disebut namina kulung kulung kaung teh itu ieu kulung randu, berarti kulung randu. Nah, mana warga sekitar Bogor, Jonggol Bogor, urang saksikan adu kulung. Ayo, ayo, ayo. Seukeut. Woi, mana mah ender ieu mah ender. Aduh, aduh, aduh. Saksikan tah ieu tah, sadana ieu tah. Tuh. Aduh, aduh, peres. Aduh, peres, peres. Kos kieu tah. Warga Jonggol Bogor teh tah ieu saksikeun anu disebut nyari namina adu kuluwung teh nu kieu. Tosnya segitu we.